Asa lieur euy. Heuh, lieur kunaon, sarua kabeh ge. Teu boga gawe, beuteung lapar, udud hayang. Heuh, sarua. Ci boga udud teu? Eh, eueuh tuh aya mah mawa. Hah, aing susah gablek babaturan, susah kieu. Eh, sarua lah. Ayeuna mah kabeh. Tong bararingu. Hese. Kurang neangan target we ayeuna mah. Hah? Target. Bener ya. Eh. Oke. Heuh, ngono mah. Aing mah boga cabe. Ada boga jualan cabe aya naon sia teh nu batur ieu mah. Nu batur apa? Heuh, tadi mah rek ala dijual ke pasar. Hah? Tong losa nu batur mah. Aya urang ieu we lah mikir urang neangan target we. Aya target. Saha? Ah, bener. Dah. Ah bener. Politiknya. Ya mana tuh tadi? Karena kriminal mah maneh halus. Ya, ayo lah tadi. Gitu. Oh itu targetnya eta asa ku kebenaran wae. Ya, ayo. Iya. Suka saya nanya. Cek. Woi, kamarana? Eh, ka dieu. Nah, jeung ngojong. Eta rek biasa nguseup. Ah, rupanya teh rek jarajan. Oh, atuh gak duit. Teu boga duit atuh. Jarajan boga duit di mana ada gada. Teu boga duit wae atuh. Oh, itu boga duit. Ayo bapak budak ke mana? Ya digawe atuh. Oh, tadi nah mun ieu mah hayang hayang milu gawe sugan we atuh. Ayo milu gawe. Awas nu bener we. Ye. Bener? Bener. Bae atuh kayak urang bejakeun. Cek beuki lauk teu? Nya beuki, oh lauk mah. Lauk, lauk emas. Heeh, serona ieu mah teu lauk emas mah. Beuki mah, rek nguseup. Rek nguseup, rek kajual kitu. Lain rek kajual. Lain. Rek naon? Modalan lah nginjem heula duit. Nginjem heula. Rek nguseup 10.000. Engke dibere. Dibikeun laukna. Laukna dibikeun. Lauk resep nguseup hungkul. Laukna empe bere. Dibikeun. Heeh. Jadi bikeun. Bener eta teh. Nah, jadi bohong. Oh, kela atuh nya. Heeh, sok tong lila atuh. Ini pira ge ngucak-ngucak-ngucak ngene kitu. Kela. Eh heula atuh da kudu ngaladangan heula jeung aya nu jajan ya teh. Lain pagawean teh ngan ngaruseup wae atuh usaha. Eh da nguseup oge sarua usaha. Hiburan, hiburan. Hiburan teu mah kesel ieu mah. Lain hiburan balik gawe. Kela urang nyokot heula duit nanya. Hiburan gila atuh lah atuh. Panas. Eh, target. Target beunang. Target beunang. Cau atah keneh euy. Dah. Sabaraha? 100. Atuh, 100. Oh, 100. Cek ieu 100, cek ieu 50. 100. Lagi aya sakieu tuh. Ah. Aya 55.000. Bae lah, bae lah. Engke pokona mah laukna dianterkeun ieu mah resep unggul hiburan bener. Bener. Ieu sabaraha ieu? Lain nih asa. Lain ieu sabaraha kabehna? 55. 55 urang pan 100 ya jang nguseup teh. Heeh. Berarti di Ece nunda keneh. 45 nunda keneh. Nah, make jeung nunda keneh sorangan nu nginjem pan. Lain nginjem 100. 100. Ya ngan aya 55. Jadi 45 deui. 45 deui ke ahli cokot. Pokona mah ke hasil. Nah, cenah nya gejul boa make jeung di dieu 45 deui. Asa lieur ari pamola si kudu jeung si kencum nya. Lain digaradag eh. Kalian bagi hasil. Tah, ieu duit sabaraha kabehna? 55.000. 55.000. Ye, urang hiji sia mah beh hadi. Heeh, urang hadi. Tah urang ieu hijinya, hiji ieu hiji salamat. Ada salamat. Tah, urang salamat. Salamat, beh hadi lah berarti. Tah, dua lamar. Aneh. Dua lamar. 5.000 mah da kagok. Heeh, kagok keur urang bagi anu bayar ide berarti. Duitnya 55. 55. Main 3 lamar. Nah, aing ya 2 lamar ge sia mah panggedena. Apa deh? 25.000. Oh, hempek lah. Pentingnya sip lah. Ayaan gitu deh. Aya. Sok. Geus, penting mah ayaan geus lah. Urang sia ah. Tuh, lain ada kumaha alasan anjir lauk eueuhan kieu. Iya iya iya. Ayo era euy, era euy, aing aing teu meunang lauk, teu mawa lauk mah aing. Heuh berarti nu meunangna lauk lain urang. Heuh era urang. Sama jeung era. Ah, pokokna aya akal. Ieu eueuhan pan eueuh. Eueuhan. Tenang kan ini lila tungguan. Ah, eta we sesuatu. Man. Kolong saat. Eueuhan. Ah, heeh, formalitas teang cokot ya, cokot. Heeh. Ya, iya bener teh. Hayu. Hasil. Hasil. Duit boga, rokok kabeuli. Urang geus sarua meuli duit. Ces lah atuh ces lah. Ya, hei. Ya sudah. Geus baralik deui ngusah teh. Terus. Yuk lauk teh ah. Sakedeung nih kan. Menang saeutik dah. Menang saeutik, heeh. Oh, itu teh loba kieu. Loba teh mana bohong. Ah, bohong. Asli goreng goreng cing garing. Heh, puguh aing mah mending kabur. Naon ieu mah mun teh geuningan.